jaminan pahala ti Allah anu gede atawa sieun doraka? Sieun doraka. Kenapa? Karena dia tidak pamrih. Tapi kalau dia pamrih, sampai di hadis disebutkan, orang akan merangkak dia datang ke masjid kalau dia sholat subuh berjamaah dan sholat isya berjamaah. Wih, pahalanya luar biasa. Kenapa orang tidak tertarik? Karena dia bisa disebut pamrih. Nah, cuma kepada siapa kita pamrih? Kepada yang memerintahnya. Orang akhirnya kita sholat usaha ku Allah, nya orang pamrih nanti ke Allah. Mata dina Quran ayat, "Pamayak mal miskola darrotin khairon yaro, wa mayak mal miskola darrotin syaron yaro." Ada tidak yang disia-siakan oleh Allah? Tidak ada. Karena kita kurang pamrih. Namun tadi ayeuna yo digawe deui gajah, dek hujan, make payung, make jas hujan, dim sabang-sana, sebab dia pamrih. Kenapa dia tidak pamrih kepada Allah? Pandang hujan ini lebur. Ini contoh, nih. Ya mah. Ini contoh ya mah. Udah pamrih acara itu kami. Langsung telepon Pak Ustaz Datuk Araya. Kenapa? Karena kita tidak pamrih. Ya. Padahal pamrih itu adalah satu keharusan yang mendorong kita melakukan sesuatu, yang menjadikan kita meninggalkan sesuatu karena ada pamrih. Benar nggak? Yang mendorong kita mengerjakan sesuatu karena pamrih. Yang meninggalkan sesuatu karena itu juga pamrih. Kenapa kita tidak sungguh-sungguh baca doa tadi? Gitu kan? Karena kita kurang pamrih ke Allah. Coba kalau pamrih ke Allah, itu nambahan kahusuan mohon. Nambahan kahusuan. Kan bahasa nakil, pan lila. Salatna. Jadi lila deh. Lila. Ayah. Terus apa? Poho. Bapak jadi ngaco. Gus gitu ayah deh, lu ingat dan dibaca tadi seperti iya. Ingat waktu ani deh. Macam berbeda ayah. Beda. Itu terus berdiri deh karena ilmu. Ayah dari lu dibaca, pahili deh. Disebut warhamni, ya Allah sehatkan aku. Wajibun bagus dinamakan kaki. Nu diingat-ingat waktu ani. Padahal kakarek maca wajibun ini. Kira-kira ayat yang begitu. Iya. Teh nu geus apa? Ayo cara apa mah tong ditanya. Dia mah geus apa? Kenapa kita kurang semangat? Karena kurang pamrih. Kalau tidak salah Pak Haji sudah kasihkan doa dunut. Masih ada ini. Ayam ucap apa? Ada. Nah, karena kurang pamrih itu semangat ini. Hubungan anak itu urusan rezeki. Mau kena rezeki, aduh, kira-kira itu apa? Ini mah contoh. So kan tanya ke orang, atau nanya ke manusia aja. Tanya ke diri orang benar enggak? Benar tuh pamrih orang kalau itu orang betul pamrih. Dan kenapa kudu ikhlas lillahi ta'ala. Ari ikhlas teh naon? Karena Allah. Ai karena Allah teh naon? Lillahi ta'ala. Ai lillahi ta'ala teh naon? Patrang
memenuhi dirinya nya. Iya. Jadi orang mah nyaman teh pokokna mah lirah. Sok aya urang di mana nilai ta'ala teh naon? Ya karena Allah. Saya cuma hayang menang ridho Allah. Ai hayang menang ridho Allah pamrih. Jadi ikhlas teh harus pamrih. Sebab kalau ikhlas tidak pamrih, itu tidak akan menjadi semangat. Pamrih pun harus ikhlas. So, ikhlas itu apa sih? Ikhlas itu memurnikan, hanya semata-mata. Jadi ikhlas itu bukan hanya kepada Allah, kepada manusia pun sama. Lilis di bawaran ngadamel cikopi usaha ku carobena. Tapi lilis teh hayang kapuji teh ku carobe batur, tak eta teh teu ikhlas ngaranna. Teu murni gitu. Karena tuh Ibu Ros, di piwaran ngadamel cikopi ku carobe teh. Tapi hayang kapujina teh usaha ku caraki batur tak eta teh disebut teu ikhlas. Tapi buros teh ayeuna di TV warang ngadon cikopi ku caroge. Bakatin hayang ku kapake ku caroge nepi ka diasaan terus nepi ka saat eta kopi. Da diasaan wae. Terus itu abis deui, cagian deui eta kurang gula asaan deui nepi ka bea. Tak eta teh berarti kan disebut ikhlas teh semata-mata. Siapa yang memerintahnya? Tinggal yang ada baca kopi menang pahala mah. Yang mau mana? Ayah itu udah lihat yang cukup. Pakai nangkang naon? Hari, aku sangat damu. Ekor ayam sakit itu oke dipanggil ekor. Ini sakit itu oke dipanggil ekor, itu ikhlas tuh. Sok aya kan dipanggilna suamina miwarang terus istri teh kada melukkeun. Nah, mama asa paen. Ya sakit oge dipanggieun. Tong diturutan. Jadi menang pahala mah ini kopi teh. Hah? Moal. Da wodalieuna. Nu aya mah meunang pahala teh karena urang paham. Seperti aya jelema salat terus gitu, batal teh salatna. Lieur. Salah gitu mah lain batal salat tapi batal. Jadi batal teh salatna. Dah lain batal sholat nama batal nyangis gitu ya harusnya air itu teh batal sholat batal wudu batal sholat jadi sholat batal tuh malah bisa sholat. Ada segala daya atau mikir. Kalau pas di luapan wae, ada segala daya yang mikir kan. Tina juga tuh belum mikir gitu. Maka saya gerobak tuh upaya mainan tapi yang mengerti silahkan bertanya.
Yang tidak mengerti jangan bertanya. Nanya kenapa? Nah, dirubah ayat mah. Jadi yang mengerti silakan bertanya. Yang tidak mengerti jangan bertanya. Hah? Justru dah memang tengah. Kayak kenapa tengah hati deh. Tambah ngerti. Jadi ya Pak, dia. Jadi yang bertanya itu yang mengerti. Akhirnya tipu, jadi mungkin sepintas mau kurang mau ke hati gitu kan. Tapi mau dijelaskan mah. Contoh gitu. Kenapa orang yang mengerti bertanya? Karena menurut pemahaman dia atau seseorang yang bertanya itu sehingga ada istilah as-su'alu nisful ilmi, bertanya itu separuh ilmu. Separuh nadena cari cing. Bertanya itu separuh ilmu. Separuh nadena jawaban. Terus lagi benar nggak jawaban? Akhirnya hese nggak jawab, hese nanya. Nulu hese Nanya. Nah, nulu hese kan nanya atau nggak jawab? Iya. Pak boleh kali. Ayo jawab berarti ya mohon dosa. Jadi beratnya jawab, berat nanya. Sabab nu nanya mah anu ngerti. Tengahnya kenapa teu hati. Nah, apa ya? Nanya kenapa teu hati. Itu kieu supaya teu ikhlas tapi pamrih. Pamrih kudu ikhlas. Kalau ilmu dah ikhlas makin, dah ilmu pamrih makin. Nanya karena dia mengerti. Sebab menurut pandangan dia yang disebut ikhlas itu gratis tanpa pamrih. Ayo mah justru sabalikna pamrih teh kudu ikhlas. Ikhlas teh kudu pamrih. Karena dia mengerti, dia akan bertanya. Lamun teu ngerti apa anuan? Rek nanya kenapa ngerti lagi teu atuh. Jelas tidak. Nah, jadi ikhlas itu bukan hanya kepada Allah. Ikhlas itu kalimat netral. Jadi bisa kita dengan sesama manusia juga. Ayeuna neng ieu digawe tadi ieu di si Bapak Ahendra gitu kan? Ya. Nah, kita teh hayang kapake teh kudu usaha ku bos. Ai urang digawe di dieu, ai urang hayang kapuji ku bos batur. Tah eta teh teu ikhlas. Sama artinya ikhlas itu asal kata dari kholaso. Ya, ikhlas itu asal kata dari kholaso. Kholaso itu naon? Murni. Sehingga dalam Al-Quran disebut labanan kholisotan, susu murni. Lamun susu murni, susu murni, ayeuna make kopi saeutik disebut teh samemel. Saeutik teh orang sebut naon? Samemel. Saeutik kopi teh disebut susu atau susu murni atau teu? Semurni. Dibere uyah, dibere gula saeutik. Gulanya oke disebut murni teh. Kaget. Ini disebut ikhlas itu adalah memurnikan kepada siapa, oleh siapa kita diperintah. Terus sudah ngaji malam Rebo datang ke warung. Punten ibu, aya susu ikhlas.
tukang dagang jurang naon susu ikhlas. Ibu mah teh ngaji malah perlu atuh ngaos. Di malah perlu mah aya susu ikhlas, hartina susu murni. Beli liur aing begitu teh. Tadi disebut naon? Susu asma. Liur deh aing. Kayak ngerti kayak karan. Susu asma. Terang susu asma. Berapa meloba masalah itu dia. Nupina. Disebut nama. Meloba masalah. Berarti nanti bisa boleh dibawa. Disebut nama. Tetek bengi. Mulai ke hati. Susu ini mau dikata dongeng, jangan gitu kan? Itu susu asma harana itu kan gitu kan? Hah? Apa itu? Ayah asma kan naon? Ayah kata? Ayah bongeng? Asma. Jadi kata bongeng itu naon? Kalah. Yang telat ya dah. Telat. Tadi ayah susu ikhlas, bingung beli susu ikhlas. Susu ikhlasnya susu naon teh? Murni. Nah murni teh kacampuran naon-naon, lamun urang aya salat murni hayang kapake nage ku Allah sabab nu nitahna ge Gusti Allah. Lamun urang hayang kapuji kudu sengit berarti urang teu ikhlas. Urang harepkeun ayeuna pahala teu bisa hati Allah sabab nu nitahna ge Gusti Allah. Berarti pamrihna urang kudu ka saha? Ka Allah. Jelas teh? Kalau kita pamrihnya gede ka Allah, semangat ibadah. Mungkin teh orang itu bisa terhusuk, lamun ayeuna sabenerna manehna geus pamrih ka Allah. Sok beda teu ayeuna pahalana kira-kira ieu cek urang. Salat anu husuk jeung nu teu husuk. Beda. Kalau orang pamrih akan milih husuk, milih teu husuk. Husuk. Berarti pamrih itu akan memberikan semangat, akan memberikan motivasi, memberikan dorongan, ya kan? Sok ibu bapak ayeuna datang ka dieu pamrih teu? Pamrih jeung saha henteu. Nya, sok lamun ku Allah ayeuna teu dibere pahala. Sablamun ngaji ka dia hayang bisa, hayang pintar, itu mah tong diarep-arep moal ngaji ngeureun. Tapi lamun semata-mata saya mah karena Allah, ieu mah samun ditanya ke Allah ngaji teh. Ngarti jeung teu ngarti itu nanti belakangan. Bisa saja ayeuna ngaji tapi kahartina mah beberapa hari kemudian bisa teu? Bisa. Kan aya keur ngaji mah teu ngarti. Tapi jangan jadi ngarti bisa teu? Bisa. Saat ngarti jeung teu ngarti itu bukan urusan Pak Haji, itu mah urusan Allah. Pak Haji mau menyampaikan, cuma mungkin caranya harus bagaimana menyampaikannya. Seperti urang punten. Pancena rezeki teh ditantukeun ku Allah teh. Oh, aya qada jeung sok lamun ditantukeun, kenapa harus berusaha? Siap dulu. Ada yang tapi yang sekali. Aya teu nu ikhtiar tapi teu hasil. Aya teu jelema nu teu ikhtiar tapi hasil. Aya. Jadi mending mana? Ikhtiar tapi hasil. Aya teu nu gering berobat cageut. Aya teu nu gering berobat teu cageut. Jadi mending berobat gitu. Tadi kalimatnya jelas. Aya anu gering berobat cageut. Aya anu gering teu berobat cageut.
Teu berobat manehna mah, tapi aya teh gitu. Aya. Aya. Jadi mending mana? Teu berobat cageun. Teu berobat cageun. Jadi nu yakeurkeun teh berobat atau naon? Jadi lamun apaan aya anu teu berobat tapi cageun, aya teu? Aya. Nu teu berobat terus maot aya teu? Aya. Oh, bisa ditanya maot. Si ieu teh gering. Terus berobat cageun. Si ieu berobat gering, berobat teu cageun. Nu ieu mah cageun, nu ieu mah teu. Karena nu kadua si ieu gering. Teu berobat cageun. Si ieu gering, teu berobat teu cageun. Jadi nu yakeurkeun teh berobat atawa Allah? Terus fungsina berobat naon? Ikhtiar. Apa tadi aya jelema anu teu ikhtiar oge bisa, aya teh. Yakin. Itu lain teu yakin, anta bukan duit. Bahkan itu bukan duit mah ya disuntik ke ulah cakeun. Nya, keur nu miskin mah nya. Keur nu miskin lamun gering, lamun disuntik tong cageun. Wah, leuwih jam 8 jam, leuwih jam. Kok salah sakitu lah. Udah habis jam 8. Mengerti silakan bertanya. Yang tidak mengerti jangan bertanya. Nek nanya ke naon Pak teu ngarti atuh. Doa dulu di antara dua sudut cekcok tapi harus nama nya laras kumaha ta Pak? Teu masalah. Tong boro-boro ya sok dibaca. Masalah teu dibaca. Tinggal tanya ayat teu pangling urang ka Allah. Hilaf gitu kan bisa. Contoh orang kalau kieu ditanya, ditanya. Cinta ke Allah. Pasti jawabannya naon? Cinta. Cinta. Benar teu cinta nanti? Begitu dipanggil ku Allah sok gula gitu tara. Alah. Berarti orang mau wadul. Nya. Cinta palsu. Cinta palsu Kita palsu. palsu. Ngomong cinta ke Allah. Itu diroa. So, berarti siapa yang mau nanya? Siapa? Saya tadi. Ya. Kelak. Udah, nanya. Mau nanya. Dia berarti walau. Justru mau nanya. Kita ngerti. Dari nomor nanya ke naon. Oke, silakan. Tentang ikhlas antara kita ibadah kepada Allah dan juga hubungannya antara kita kerja, apakah itu ikhlas memurnikan, mengharapkan dari dunungan itu, apa kita juga tujuan tetap ke Allah? Ayeuna kieu, mungkin ka Allah nama. Ayeuna urang digawe ka dunungan. Memurnikan aya kapake usaha dunungan. Itu disebut ikhlas. Memurnikan tadi. Ya. Lain susu asma lain. Murni itu. Dititah kudunungan, kudu hayang kapake usaha kudunungan. Nanti apa kaitannya di urang jeung Allah? Urang dititah ku Allah, titah langkah-langkahan anak pamajikan. Urang jeung syariat digawe. Mungkin rezekina di saha?
Ti Allah rezeki mah. Aya rezeki ti dulu mana Ya. ti Allah. Ha, atuh kumaha we teh. Lieur teh ya, syukur. Berarti kan bagus gitu. Ya. Pernah mendengar di satu ceramah bahwa keutamaan baca Al-Quran itu di dalam sholat lebih utama baca Al-Quran itu di luar sholat lebih baik daripada zikir. Terus zikir itu lebih baik daripada sedekah, dan sedekah itu lebih baik dari sedekah itu lebih utama daripada berpuasa. Dan antara lebih baiknya seperti apa yang kita ketika sholat baca Al-Quran dan di luar sholat baca Al-Quran dan sama zikir itu. Baik, ini kita harus dimaknai terpisah. Satu, baca Quran di nakeur sholat itu bagus. Bahkan orang ketika baca itu panjang gitu kan. Kalau sholat teh. Sehingga orang-orang Arab tuh bacaan mengucap kata lalu itu kena sapu teh kalau baca begitu ada syukur terus ruku. Wah ini diulang ayat itu aneh mah. Aneh. Udah arti ya tuh. Nah satu. Terus ada zikir. Zikir itu lebih utama. Zikir yang seperti apa? Zikir yang betul-betul dia ingat kepada Allah. Saya kurang bisa teu ayeuna maca subhanallah, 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 tapi bari ngalamun bisa. Nah, pengertian zikir itu adalah ingatnya. Jadi ini kita mengucapkan subhanallah, apa sih makna hakikat subhanallah? Sok aya makna hakikat subhanallah. Ya kan ulang mah. Terus dulu sok Pak Dio menanya hari agama itu kenapa? Kan ulang mah tahu apa bingung. Nah, zikir di sana adalah ingat. Iya, kacangan udah ada bawakan itu ke rumah. Astagfirullah eta gelas. Panon kana gelas bisa mengucapkan gelas, tapi hati ingat kan boga itu zikir yang benar. Orang kan mengucapkan itu ternyambung, ya ternyambung. Nah, akhirnya dibanding yang sedekah. Wah sedekah itu lebih utama lagi. Kenapa lebih utama? Mengukur sholat, ukur ke orang. Ya. Tapi kalau sedekah sudah mengurangi beban orang lain. Ikhlas dan tidak ikhlas itu urusan pribadi, tapi sedekah itu luar biasa. Sedekah itu artinya sedekah itu kebaikan, gitu kan. Kita sudah memberikan mengurangi beban seseorang. Itu lebih utama daripada sholat, daripada zikir, sebab dia sudah bisa memberikan. Kan ayah jalan dibelaan nyawa kenangan harakatnya. Akhirnya udah saya dibikin hebat tuh, hebat. Orang aja untuk jadi belaan kumaha caranya, tapi dia kan bisa. Nah makanya ada lebih utama tadi. Jadi baca Quran itu di dalam sholat itu bagus, ya bagus. Nah tapi kan mau bisa baca Quran di luar sholat. Lamun ada di luar sholat itu bisa, tapi pan ari Quran teh naon? Hudan, petunjuk. Terus lamun urang teu ngarti jadi petunjuk mah. Moal. Contoh aya dina papan eta teh lalu lintas, aya S dicoret, aya P dicoret, tapi teu ngarti keur naon eta dilanggar mah. Dilanggar. Quran dibaca tapi orang teu paham. Sederhana lagi, ayat itu ustaz dikasih
Padahal cenah ngerti agama. Aya teh ustaz yang dikasih dulu. Aya. Padahal cenah ngerti. Jaminan teh jelema anu katalar Quran itu akhlakna halus? Tidak. Nanti kita bahas khusus. Di mana? Aya tuh orang kafir tapi batur. Iya. Aneh tuh.